Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga dan para sahabat serta seluruh pengikutnya ila yaumil qiyamah. Moga-moga orang muhalal hadir di dieu kabeh sing diaku umat Kanjeng Rasul, amin. Al-mukarramun segenap para alimil ulama, para kiai, para asatid, para hujjaj, bil khusus sadayana para tokoh, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, garis miring tokoh pemuda, khususil khusus para dewan guru anu alhamdulillah parantos tiasa halaladin. Urang doakeun mudah-mudahan sadayana sing ditambih-tambih kamulyana ku Gusti Allah, amin. Aparatur kepemerintahan sipil atau militer, atasan bawahan baik Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah menawi aya, urang doakeun mudah-mudahan sing jaranten pajabat anu saleh. Teristimewa segenap panitia penyelenggara Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari jajaran pemuda, pemudi, bapak-bapak, ibu-ibu, kum sadayana masyarakat Kampung Cipari anu alhamdulillah dina saah ayeuna ngayakeun perayaan Rajaban, mudah-mudahan pengorbanan jeung perjuangan asing ditampi ku Gusti Allah, amin. Urang doakeun ieu mudah-mudahan budak Cipari berkah sababiah Rajaban engke jaga di akhirat kabeh ngabring ka surgana Allah, amin. Ya Allah ya Rabbal. Tegak gantung ka seluruh jamaah tamu undangan baik bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, pemudi, kum sadayana masyarakat as'adakumullah. Bu, ibu, wih, cager, ngantuk kacan bu, ampurannya sawarana kulang geus dobra, hayang dimakluman ku ibu-ibu ku panitia di tanggal hiji kula ider-ideran bae alhamdulillah. Tapi kula syukur sanajan sawara pihak pamajikan mengalun Tuhan bae. Ieu nangtung ta calik ya. Calik bae lah laleuleus kulana. Urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan berkah ieu Rajaban, urang nu halal hadir ti dieu kabeh sing disalametkeun ku Gusti Allah, amin. Sing diraksa tina sadaya penyakit, amin. Sebab ieu ceuk beja corona datang deui, bahkan mamawa indungna cenah ge. Ngaranna Omicron. Jigana tahun hareup mah bapak kron sagala. Dan aing ku anehna piheueun ieu corona, lebah kamari tahun baru eueuh. Imlek eueuh, Waisak eueuh, Nyepi eueuh. Kok ieu barang Rajaban datang deui? Nek mulut nek Rajaban, nek mulut hadir, bahkan nek lebaran piheueun. Tapi geus deui lah sabodo teh nek corona teh nek kumaha, teh nu penting mah ieu pamarentah ulah sampai ngayakeun lockdown deui bae. Sebab gara-gara lockdown jelema gara ring teh di lembur kula ngalideg jelema masyaallah anu kalengitan perusahaan, bahkan loba anu dipecat, bahkan tatangga lembur kula mah aya nu pipisahan gara-gara salah kita usaha pamajikan teu tarima. Eta efek corona, te efek lockdown pun ten lain pagawe bae. Kiai ge bara rangkrut. Ku mah tukang ceramah. Oh. Ye, tahun buri 2 tahun kula lalanjung. Proyek laleungit acak-acakan. Hajat batal, mulut eueuh, hajat batal. Biasana bulan puasa kula boga duit, tahun kamari mangadakom kula sabulan. Tapi alhamdulillah efek lockdown kula ngadakom bae di imah pamajikan keureuneuh deui bae. Terus ya terus. Itu Jakarta. Para hadirin kaum muslimin jamaah rahimakumullah. Ceng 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 ceng. Letik. Ulah lalataan. Bapak gede dia keur nyari duit kan nih. Isra wal Mi'raj.
ialah salah satu peristiwa anu terjadi di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Ia teh merupakan amrun ilahiun, hiji perkara sang ilahi Rabbi anu la tudrikuhul ukun, moal ka idrok ku akal manusia. Maka sehebat apapun otak manusia, sehebat apapun akal manusia, pikeun nafsirkeun kejadian Isra wal Mi'raj, moal aya anu mampuheun, moal aya anu sanggupeun. Naon sababna? Sebab ieu mah lain perkara otak, lain perkara akal, tetapi perkara iman. Makana wajar eta baheula ketika Isra wal Mi'raj Kanjeng Rasul uih ka kota Mekah, isuk-isuk dikumpulkeun masyarakat sekitar Mekah bebeja Kanjeng Rasul. Cik Kanjeng Rasul kula keur penting tos Isra wal Mi'raj di Masjidil Haram, di Masjidil Aqsa, terus naik ka luhur langit, balik deui ka alam dunia, memeh subuh geus datang. Eta masyarakat di kota Mekah loba anu teu percayaeun, para hadirin sadaya. Ulahkeun anu kafir, ulahkeun anu geupur, anu Islam ge, anu geus iman ge, ngadadak jadi kafir, kunaon? Ku saking teu percayana. Kunaon bisa teu percaya? Oh, karena otakna hebat. Akalna jenius, tetapi imana lemah. Tapi jauh daripada itu, alhamdulillah urang cicing di kampung Cipari, kurun urang teh jauh jeung baginda Rasul ribuan tahun bedana. Bahkan urang teh henteu langsung ngadenge ti Kanjeng Rasul, tetapi dengan bekal iman ke Allah, iman ka Kanjeng Rasul, iman kana Al-Qur'an, urang anu hadalahir ti dieu kabeh yakin, kabeh percaya bahwa Kanjeng Rasul parantos ngalaksanakeun Isra wal Mi'raj, alhamdulillah. Sehingga alhamdulillah ieu perayaan aja dirayakeun ku budak Cipari, sakieu mah atuh rame, panggungna mewah, salona bagus, ibu-ibu na ge pinuh, Teh Kokom hadir, Teh Encun hadir, Teh Itoh aya, ari si Ida sih, si Nining aya, si Iyong aya, si Iyong Memunah aya, Memunah lengkap di dieu mah alhamdulillah. Ya rayakan rajaban ke urang unggal tahun. Namun sebabna, sebab hikmah daripada rajaban teh luar biasa. Eta Kanjeng Rasul ketika ngalaksanakeun Isra wal Mi'raj, sakabeh perkara anu kapanggih ku Kanjeng Rasul ketika Isra wal Mi'raj, eta teh ngajadi sebuah tilalah karena perkara sababna terjadina Isra wal Mi'raj. Mana di antarana ketika Isra wal Mi'raj Rasul ku Allah diperintah salat dina lima tempat, eta teh ngajadi dilalah karena salat lima waktu, dohor, asar, maghrib, isya, subuh. Bahkan Kanjeng Rasul papanggih jeung perkara 17 perkara papanggihan, eta oge ngajadi dilalah karena 17 rakaat sapoe sapeuting, dohor 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, subuh 2. Bahkan ketika Isra wal Mi'raj kita baginda Rasul, para hadirin sadaya, dibawa jalan-jalan ku malaikat Jibril ka surga na Allah, can aya manusia an asup ka surga, tetapi kanikmatana geus ditembongkeun ku Allah ka Kanjeng Rasul, eta oge sami ngajadi sebuah dilalah ka urang sadaya supaya ieu urang hirup di alam dunia daek ngalaksanakeun pagawean ahli surga. Bahkan di samping ka surga kana neraka, can aya manusia anu lebet kana neraka, tetapi siksa anakku Allah geus ditembongkeun ka Kanjeng Rasul, eta oge sami ngajadi dilalah ka urang sadaya supaya ieu urang hirup di alam dunia teh ulah wani-wani ngalaksanakeun pagawean ahli neraka. Bahkan nu paling hebat baginda Rasul ketika memeh perangkat pelahatin sadaya, dibedah heula dadakna, dioperasi heula hatena, dibersihan sakabeh panyakit, sakabeh runtah anu aya dina hatena, dikaluarkeun heula ku malaikat Jibril. Naon sababna? Rek ngahadap Gusti Allah dan anu maha suci, eta oge sami ngajadi sebuah dilalah ka urang sadaya, ternyata ieu urang hirup di alam dunia teh ketika rek ngahadap Allah, rek salat lima waktu, hate urang teh kudu beres, kudu bersih. Geus dihatek teh ku urang wayahna, bersihan panyakitna, ubaran saeutik-saeutik. Sebab Allah Subhanahu wa taala mandang manusia hirup di alam dunia, Allah teh henteu nempo jabatanana, Allah henteu nempo gagahna, Allah henteu nempo ilmuna. Innallaha la yanduru ila ajsamikum walakin yanduru ila qulubikum. Allah teh henteu nempo jabatan, Allah teh henteu nempo cekpari bahasa gagah jelmana, Allah teh henteu nempo ilmuna. Justru sanajan cenah jabatanana luhur, jelmana gagah, ilmuna gede, cek batur kiai, ari hatena goreng baeuh nanaonan di hadapan Allah, para hadirin sadaya.
Gesyuh bab hati kurang bersihan ubaran seetik-seetik sebab dina hati urang malo bapanya lo bapanya pan urang buka penyakit dina awak bagi laju berobat baik bener teu bu nyeri hulu laju keleyung baik ke Ar-Rahman nyeri beteng pan keleyung ke Ar-Rahman eyeng ke Ar-Rahman cek dokter tiap bu apa keluhannya ini cenah dok beteng saya kenapa perutnya saya macam ado kalau telat makan cenah kekerecekan kalau habis makan cenah ararenga aku cabut cek dokter dah. Terus apalagi cenah bu keluhannya ini cenah hulu juga dok kenapa kepalanya saya macam sering lalanjung apalagi cenah kalau hudang dari HS cenah langsung aja cenah euyeug-euyeugan cek dokter euyeug-euyeugan itu apa bu ya goyang-goyang cenah bu tadi aja cenah turun dari motor nih aja cenah saya gak jongklok ih pihewat budak cipari ya emang kita budak Sunda mah gitu deh ulahkan berobat budak Sunda mah kerapat deh gedung DPR ngomong Sunda kita kamari pan di Jakarta gara-gara ngomong Sunda di debat ku Artaria Dahlan pan pasea kekiwari bener tuh itu budak gara-gara di bahasa Sunda doang kot darah remo sidang kene kekiwari cikula mah eta arta dia dahlan bolokon nek naon nyaramanan bahasa Sunda jakula mah pribadi pun dan ulama bangga jadi budak Sunda ibu bangga jadi budak Sunda yeah, bangga kula mah jadi budak Sunda sebab bahasa Sunda mah luar biasa satu kata loba maknana ulah jauh-jauh ngomongkan segede makan memakan bahasa Jakarta mah cukup kumakan tapi bahasa Sunda oh masya Allah ngalidek jasa tuang dahar emang sarapan nyatu baranghakan cacatrek babaha lelebo jajablok babadog sagala engkena bisa nerap ke kiai nuju tua RT eker nyatu meong eker babadog jajal bahasa Jakarta kiai sedang makan RT sedang makan meong sedang makan RT jeung meong sarua bae daharna maksudna halaliu pangkiwari gara-gara bahasa Sunda urang doakeun singgera cara ragu amin kunaon eta bisa haliu intina mah gara-gara goreng hate para hadirin sadaya lamun cara ragu mah hatena moal guru para rahasia geus awas yeuh berkah raja abad ulah ngukur awak anu diubaran tetapi hate urang geus sarawak ubaran wayahna sebab loba runtah loba panyakit dina hate urang mah mana salah satuna panyakit hate teh ustad nu kahiji panyakit hate teh anu wajib urang dibersihan ialah at-takabur cek budak ieu teh mah gede hulu alias sombong eta sombong teh panyakit hate ulah dikukut sedengkeun zaman kiwari eta jelema kadang-kadang sararombong komo kebeli motor laju bae pehewang teu piraha boga enmek bari jeung nangiridit kot langsung diupload nyiar HP hai guys saya mau nge-review nih nge-review apa saya habis beli motor baru oh hebat ya iya dong saya gitu lo jepret diupload pinekeun teh jelema kiwari pamuda deh pamuda pirnek kan meli RX bolong-bolong acan motor nage pihewal wopat sohor hayang kadeh lu kita tanggap dijajal ke girang kalan deh ngajajal na isuk-isuk poho make calan dengan make samping doang membuat kaki dulu nyingsat sampingnya kita tangga hei cenaka herang amat nang meli ker kamari membuat deh kabarat nyingsat deh sampingnya cek tetangga belah barat hei cenaka herang amat mohon cenaka melikir kamari parok nama motor nama denu herang orang makan juta kacepeteng motor nek naon sosombongan siapa muda hei awas ya iya bab sombong jauhan kurang pola diri sadaya nang sababna sebab eta sombong teh awal daripada sebuah kehancuran tersaetik jelema sombong pengusaha sombong diacak-acak usahana ku Allah tersaetik kiai sombong dari aku ke masyarakat Gus Abbas ulah sosombongan sebab sombong mah para hadirin sadaya mus aya contohna iblis keur cicing di surga ku Allah diusir eta gara-gara sombong
kepiraha kita sujud doang ka Nabi Adam. Cik Allah din Al-Qur'an. Wa idh kunna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Allah. Kana minal kafirin. Cegus ya Allah, hei malaikat, sujud anjen kabeh kana Nabi Adam, sujud dan tahiyatan dengan sujud penghormatan, bikin hinai, kujalan ngabongkokkan tulang pongku, eta kabeh malaikat ngabongkokkan tulang tonggong, sujud kana Nabi Adam, ngelaksanakan perintah cegus ya Allah, illa iblis, kecuali tangkorak iblis. Cukup si Allah iblis, pan dia mah cicing baik. Cukup iblis, ana khairum minhu. Gusti, ulah teh lebih mulia tinimbang Adam. Adam mah diciptakeun tina tanah, kula mah tina seuneuh. Unsur seuneuh teh lebih hebat daripada unsur tanah. Cukup si Allah, sombong dia iblis. Keluar dia di surga, sebab surga lain tempat jelema sombong. Iblis diusir gara-gara sombong. Kamu urang kan awas, ulah sok sombongan. Ya teh pantas disombong ke orang hidup di alam dunia. Kiwari cenah orang boga dunia titipan eta mati Allah. Boga ilmu titipan ti Allah. Boga jabatan eta mah titipan ti Allah. Lain jeung sosombongan. Urang mah teu pantas teu paliger sombong teh. Da urang mah kabeh nu sugih, nu bodo, nu pinter, asalna mah kabeh ge ku Allah diciptakeun tina perkara anu hina. Gimana Ustaz? Awaluhu nutfah, asal urang mah kabeh ge tina nutfah. Naon eta nutfah? Nutfah teh bahasa Arab, lamun cek budak Jakarta teh mah sperma. Lamun cek budak dieu teh mah cipeureum beuntal. Lamun cek budak Belanda mah cipecuh. Ih, bahasa Belanda eta mah. Lain bahasa Sunda eta teh asalna bahasa Belanda, sejarahna kieu eta. Nu mata kae cipecuh. Keur Belanda ngajajah di Indonesia, milu meuting dina budak Sunda. Budak Sunda nak kabeneran keur marendek pamajikan. Atuh ngaran marendek pamajikan bareng etana acak-acakan dina samping-sampingna warna hideung. Barang subuh-subuh disampaikeun dina gantar hareupeun imah. Pas Belanda hudang bareng para rutih dina samping. Cek Belanda, what is this? Hatina mah naon hidung putih dina samping. Budak Sunda na isin ngajawabna cek budak Sunda, ciduh. Belanda na rada torek, cek Belanda, pucuk. Budak kiwat. Jadi pencuh kekewan eta teh barang hina. Cok sa eta mulia hina. Bisi teu percaya budak cipari lamun cipeju hina jadi sup jajang ka pasar maros. Mawa meunang sapalastik. Leungeun ka tuhu mawa endong sakilo. Leungeun eta mawa eta sagelas, leungeun gede. Nongkrong hareupeun pasar. Endog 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 1000 1000 hiji 1000 hiji dibeuli ta moal. Dibeuli endog mamang. Tapi jajal nu eta. Din aqua pecuh, pecuh. Eh, nona taka, pecuh. Pecuh sangat, pecuh kula. Budak mana? Budak cipari. Hayang kula di daerah ini. Ih, barang hina eta teh. Makanya urang kadeh tidih ngasalna. Ulah sok sok sombongan. Iya macana urang boga harta eta mah titipan ti Allah. Urang boga ilmu titipan ti Allah. Urang boga jabatan eta mah titipan ti Allah. Allah nitipkeun harta kan awak urang. Lain jeung sosombongan. Lain jeung pamer. Lain jeung mapanas tatangga. Tetapi Allah nitipkeun harta kan awak urang. Nu kahiji jeung ngabelaan agama Allah. Nu kadua, pala hadirin sadaya jeung ngabelaan makhluk Allah anu lemah. Tuh fakir, tuh miskin, tuh anak-anak yatim, tuh janda, tuh jompo. Kadinga sumbangkeun harta urang. Nu katilukna, Allah nitipkeun harta kana urang jeung siar Islam. Mana siat Islam? Tuh muludan, tuh rajaban, tuh pengajian sami sakali, tuh ngabangun masjid. Eta teh sarua para hadirin sadaya. Ngahirupkeun Islam, urang teh ngabangun masjid ulah asa-asa. Kiwari cipari keur ngabangun masjid, urang ngadoa ka Allah berkah rajaban singgra beres. Amin. Atuh geura kedak bae urunan hayang beres. Ieu mah ngomong hayang beres ari lebah ditagih nyara rumput. Pihewau ada ngeridit motor kabeli 20 juta meliti TV 5 juta kabeli kulkas 4 juta kabeli
ari ditagih masjid pehewaun kote lalunas enakkeun aya nu jadi di aya ya pasrahkeun ka Allah ulah leutik hate ari jeung jalan kabagusan mah insyaallah budak cipari niat dina hate ajab dina hate Gusti kula hayang ngabangun masjid kula mah hayang leuwih dina iuran 3 juta kula mah hayang 10 juta nyumbang ajaman dina hate insyaallah kejar jadwal pimilikeun amin kula asa-asa urang ngabangun masjid teh eta keun ngencelengan pi akhirat teh insyaallah jaga bakal pangi kurang di akhirat ulah asa-asa palhadirin sadaya justru manusia hirup di alam dunia ngabangun tempat ibadah salah satu nak masjid maka jaga di akhirat ku Allah bakal dibangunkan gedung di surga nak Allah amin ulah asa-asa sing kompa ngabangun masjid nah hirajabana muludana satu sekali hirupkan ke urang cek beja muludan mah di masjid rajaban mah di dieu ulah diletik-letik gedekeun kurang ramekeun ku urang insa yuh urang uruna papatungan budak ngora di hareup kiwari mah ulah ditahan kolot sebab kolot mah geus kolot makana kula mah bungah ieu lamun cenah diondang rajaban diondang muludan panitiana budak ngora naon sababna insyaallah ari budak ngora mah otakna masih keneh sing-sing moal aya istilah pohoan moal beda jeung aki-aki lamun panitiana aki-aki sering kaceplosan kula tilak menang berkat nu ieu pohon itu pohon yang katinggalan sabobok doang berkat bahkan pernah eta kula teh cara mah panitiana kolot ceuk nu hijina geura asupkeun cenah melona jeung kiai geura asupkeun melona ngomong melon melon hoyong mah kalapas di luhur salah ngasup ulah kalapa ieu pamuda ieu ari kula mangges husnudon bae ieu ceuk kula cipari madak atuh deket duren Haji Arif doang nangkadu berkat ulah loba-loba pamuda 10 hulu geus sedeng ulah asa-asa urang boga harta yo hirupkeun urang syiar Islam muludana rajabana yo komo nu sugih mah mun bisa teh pangharepna ieu rajaban nek rajaban teh nu sugih mah culukan panitia ceuk nu sugih tia teh jadi dia ka dieu cek Pak RT aya naon bah ulah aya naon ieu pandara dia nek rajaban geus meunang cai duit tah kira-kira cek Pak RT ku asal ditagih ku kuna rumput bae pihenak piraku cek nu sugih can meunang sama sakali aya cenah sa saparo mah jeung tenda geus aya jeung salon geus aya jeung nu korik geus aya ari nu can aya jeung nu can mah ari kitu ku cenah ditarget cenah mah ku budak pamuda cenah 5 juta ngan cenah ieu menang duit karak 3 juta bingung kula nyar tambahna cenah asal ditagih cenah geus teu boga bae ngomongna ceuk nu sugih tia ulah mikiran dia kakurangan mah teh sebab aing di depan sugihna usaha aing mah maju darari mah hayang dahar ge hararese tapi aing mah loba penghasilan ulah sieun kakurangan rajaban teh tanggung jawab aing bila perlu targetkeun cenah jeung cara mah 7 juta cek RT boro-boro 7 juta 5 juta kita menang ulah pikiran tapi aing 4 juta nepak hijikan kali gak jadi 7 juta bikin kan cara mah itu untuk nama itu iya mau kadang-kadang nusukihnya lebah ditagih nyara rumput asal ditanya bah nek rajaban gara tagihan becena nusajin ke abah nuturkan kamu mana mau nuturkan ulah asa-asa wasi bebo selapkan harta orang pun bisa orang yang celengan seminggu sekali rajaban yuk nyisihkan muludan yuk nyisihkan sebab insyaallah kita harta anu urut ngehidupin syiar Islam jaga di akhirat bakal panggih ke orang amin sila harta lain jeng pamer harta lain jeng panas masyarakat harta lain jeng sosombongan yuk gunakan harta orang karena jalan pakai dari doku Gusti Allah para hadirin sadaya mana deui anu ulah pake kasombongan ilmu ulah pake kasombongan ta ilmu urang dititipan ilmu ku Gusti Allah jeung magahan jelema bodoh hari kitu cenah ustad eta jelema nu berilmu bisa sombong bisa justru ahli ilmu kadang-kadang panggedena sombongna kunaon sababna sebab iblis ngabogaan anak buah ngaranna jin abyad anu khusus diutus ku iblis eta tukang ngadatangan tukang ngagoda karena ahli ilmu karena para kiai supaya sombong dengan ilmunya maka ketika kiai geus katempelan jin abyad manehna ngarasa panghebatna ngaji manehna ngarasa panggagahna akhirna ustad anu sejen dicakrata kabeh ku manehna lah cenah setan mah ustad kamari cenah ustad sasapihan
awas ye, ulah ngeunah-ngeunah horeng ahli ilmu ge bisa sombong, makan awas ulah pake kasombongan. Tugasna ilmu teh para kiai ngamalkeun, hiji pagahkeun ka masyarakat, nu kadua syaratna teh ketika magahan ka masyarakat sing ikhlas, ulah sok ngarep-ngarep bae, sebab eta panyakit kiai mah di mana-mana ge ngarep-ngarep dibere bae. Tomah teh ngaranna komo tukang ceramah mah gede jasa tomahna. Kula ge tukang ceramah teh ngarasa bersih hate kula, kadang-kadang sok boga pangarep-ngarep bae teh meneh berangkat tadi ge kula meneh leumpang ka dieu kula gede taleutik ti budak gede taleutik ti. Cukulah gede syukur letik katu piraku. Tapi doakan Pak Budak mudah-mudahan kula sing bisa ikhlas, amin. Ya Allah ya Robbah, awasi ilmu lain jeung sesombongan, jabatan lain jeung sesombongan, nu jadi RT, nu jadi RW, nu jadi BPD, nu jadi lurah, nu jadi camat, nu jadi gubernur, nu jadi bupati, nu jadi presiden, eta teh jabatan titipan ti Allah, amanah ti masyarakat lain jeung sesombongan. Ulah ieu mah kadang-kadang eta jelema begitu boga jabatan mah ih kuat poho ka masyarakat, ari keur menehna mangider bae ka unggal dapur wayahna cenah teh kula pangcolokeun, cek ibu-ibu boro-boro nyolok kaka cenah kula geus 3 bulan teu dicolok-colok. Lain nu eta cenah teh, lain nu eta wayahna cenah pulang teh wayahna waktuna pangpilihkeun, pokona mah cenah lamun kula meunang, lamun sampe kula jadi, lamun sampe kula duduk cenah masyarakat mah pokona mah tenang bae, bener bae, begitu geus meunang adalah jalan rusak ge tenang bae. Masyarakat paeheun geus tenang bae, rajaban geus tenang bae. Eta ciri perhatikeun sadaya. Geus ulah kos kitu urang mah ketika boga jabatan cicing di mana bae. Entah jadi RT, entah jadi RW, entah jadi lurah, bupati, gubernur, presiden. Urang teh sing inget ka masyarakat. Kunaon sababna? Sebab urang teh bisa jadi boga jabatan, jadi RT, RW, lurah sampai ka luhur kaditu. Kuasilah boga jabatan urang boga gaji. Kuasilah orang boga gaji, kurang teh kajian ima, kabeli motor, kabeli mobil. Eta teh nang milih masyarakat, bener tak? Mun teu dipilih masyarakat, nah orang teh moal jadi. Makanya ketika orang jadi boga jabatan, yuk lain jeung sesombongan, tetapi abdikeun awak ka masyarakat, insya awas jabatan lain jeung sesombongan. Geus penting imam sombong, leungitkeun dina dada urang, sebab eta teh panyakit hate. Hiji da sombong. Mana deui cenah panyakit hate? Hasud. Hasud teh eta salah satu goreng hate. Lamun jelema ngabogaan sifat hasud hatena engkena bakal nganak, mana anakna? Syirik. Naon syirik? Kabita kana milik batur. Ghibah. Naon ghibah? Ngomongkeun goreng ka batur, bahkan namimah ngaduk-ngaduk ka batur. Eta teh salah satu perkara hasud dina hate urang. Ulah wani-wani dikukut eta dina hate, dan sebabna sebab diancam ku Kanjeng Rasul, iyyaka wal hasada fa innal hasada yaqulul hasanat kama taqulun narul hatam. Kudu sieun anjeun sadaya teh kana perkara hasud ci Kanjeng Rasul, goreng hate teh sirik, hasud gibah eta. Naon sababna? Sabab lamun aya budak cipari ngabogaan sifat hasud dina hate, nah sadaya ahli ibadah, tukang salat, tukang ngaji, tukang sedekah, tukar rasa amal ibadah dilebur ku Allah gara-gara ngabogaan sifat hasud. Geus hayu ibu-ibu bersihan hate urang ragapan saeutik-saeutik, mun boga keneh hate sirik leungitkeun ku urang. Sok kabita tia kana milik batur, mangkaning eta teh rata-rata pagawean ibu-ibu, sebab ibu-ibu mah di mana-mana ge eta punten, kadang-kadang ngadeuleut tatangga meuli kulkas teu kuku-kuku nirisan teh wae. Dikerok ku anakna teu beureum-beureum kalah keluar gambar kulkas. Padahal nyata tangga meuli motor setruk langsung digotong ka rumah sakit, datang ka rumah sakit ngarengge beja tatangga nu hijeuna cenah meuli mobil paeh di rumah sakit. Awas ya ibu-ibu leungiteun da sifat sirik. Gibah ngomongkeun goreng ka batur, ulah sok wani-wani. Gibah kadang-kadang sabatur gumreng dicai ngomongkeun tatangga. Dan pagawean ibu-ibu mah tadi mana aya jelema sugih diomongkeun, aya jelema susah diomongkeun, aya jelema korek diomongkeun, aya jelema daek barang bere ge diomongkeun. Lah cenah si eta mah barang bere ge hayang kaal. Ibu-ibu pagawean ngadeuleuh pamuda can kawin diomongkeun teu eureun. Begitu geus kawin jelema can geura boga anak mah diomongkeun. Bener ibu-ibu ulahkeun kadendeungeun pagawean ibu-ibu pun ka salah ge soal ngge sok diomongkeun. Gumbreng teh sabatur cenah aing teh kabeneran boga salaki aing cenah goreng adat. Kana pamajikan cenah galak na kabina-bina. Haju cenah geus pagalak korek jasa kana pamajikan.
cek nu hijina ya teteh mah masih mending cenah boga salaki koret ge daek usaha barang cenah salaki kulama cenah kuapek ngadek keman kanjut bejeng kanjut kakanjut kanjut tuh diomongkeun pegawai ini ibu makan awas ya ibu eta gibah ngomongkeun goreng ka batur ulah ngomong sampai namimah mah ngadu-ngadu tia ka batur batur ngomong hiji dibejakeun opang batur ngomong kok koretna ka bina-bina ulahkeun kana deung-deungeun kana keluarga sorangan sok aya nu pelit aya nu kitu di dieu ka anak sorangan korek piheuwal puguh jaman geus modern nanaon mararahal asal anak nek sakola minta duit dibere na gope be gope asal naik lempang dibere gope naik lempang dibere gope sakwe duope mah anak nurut nama duit gope menang saminggu malah lanjung atuh anak duit gope lain dijajankeun kalah kali teleg ku anak napa teleg bae barang tos neleg duit isuk-isuk dohor ngising kaluar duit gocap atuh bebeja kana bapana bah cenah tadi menang dibere duit cenah gope ku abah ku kula diteleg barang ngising cenah kula kaluar gocap ceuk bapana duh bener dia dia cenah 10.000 ojolkeun ka tu gopean kabeh nek diteleg cenah ku abah atau menang 20 koin digelok atau modal bapak ya awas ya babelit ya awas ya langit dan dina awak orang pala hadirin sadaya komok karena pamajikan awas ulah sok korek kamu jadi pamajikan ayah ini salah kini korek karena pamajikan ayah awas ya ulah korek orang tega pamajikan khusus jeung bapak-bapak ulah korek urang tiga pamajikan iya mah kadang-kadang buka duit diselapkan dina peci bisi pagi ku pamajikan bewal akhirna ku pamajikan tepanggih barang ditepuk biak ku tai geget balolo urang teh sebagai salaki tepantes korek kamu jadi pamajikan naon sebab dak sebab eta pamajikan teh masya Allah uga poek dicapekeun ku salaki bener teu bu sok bayangkeun ku urang teh pagawean ibu-ibu nyeuseuhan ngumbah piring, nyapuan imah, ngaberesan imah, ngurus anak, nyusuan bapana. Atuh teureun-teureun. Mending anak bae disusuan dicukup ku 2 tahun geus disapih, bapana mah saumur hirup. Mun meureun beda bae tambah kolot tambah liat. Atuh hitung-hitung ngegel basa urat teh silajuna. Ye, urang teh teu pantes korek. Kamu jadi pamajikan sebab masya Allah eta pamajikan umbah poe kurang dicapekeun sedangkan namun kurang ditapak kurang eta pagawean anu dilaksanakeun ku ibu-ibu umbah poe ngumbah piring nyeuseuhan ngurus imah nyapuan imah eta teh lain kewajiban ibu-ibu tetapi eta teh kewajiban bapak-bapak cocok teu Bu cocok cek ibu-ibu pedas ngomongna kita karingin ku salaki aing tenang ibu-ibu dibela penting ibu-ibu hidup ibu-ibu hidup dengarkan bapak-bapak ya awas eta teh kewajiban bapak-bapak lain kewajiban ibu-ibu eta mah hari ibu-ibu naon kitu ustad dina tugasna ibu-ibu mangan hiji tugasna naon taat kan jadi salaki nurut kan jadi salaki cek salaki sasapu sasapu cek salaki ngubah piring ngubah piring orang jadah cek ibu-ibu kalau ke dibela dibebaskan dari bahaya iya awas ya ulah sok ngukut sifat koret jauh ke kurang seetik-seetik itu sifat koret dina hati urang yuh sing barahan buka dengan urang daek berbagi jeung papada dan sebabna sebab ketika urang daek berbagi jeung papada ngeluarkan harta urang eta hakikatna lain ngabeakan tetapi ngalobaan di akhirat ku Allah dicatat pahala sedekah urang insyaallah di dunia kene jelema lamun daek barang bere usahana bakal dimajukeun ku Allah amin geus awas panyakit pelit jauhkeun din hate urang sebab eta teh salah satu runtah hate yuh balik deui ka awal ka Kanjeng Rasul eta Kanjeng Rasul ketika beres dibersihan hatena karak ditaikeun kana buruk berangkat Isra wal Mi'raj di Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa di Masjidil Aqsa terus naik ka luhur langit ka hiji ka dua ka tilu terus sampaikeun ka mustawa ngan memeh bertemu jeung zat Allah eta Kanjeng Rasul salah satuna ku malaikat Jibril dibawa jalan-jalan ka mana ka surga eta begitu muka pintu surga segala kenikmatan teh ayat di surga anu henteu bisa dibayangkan ngeunahna ku urang para hadirin sadaya ngan di antara na kenikmatan surga teh ayat anu kapanggih Kanjeng Rasul di surga teh aya golongan manusia anu keur disenangkeun ku para bidadari dideukeun dina korsi korsina tina emas
di kipasan ku bidadari, kipasna tina permata, di hitbah ku para bidadari, hayang naon dibawakan, hayang anu langsung dibawakan, hayang itu langsung dibawakan, senang nu ayah. Sampai baginda Rasul naros, jeung baginda Rasul wahai Jibril, eta saha manusia nu keur senang di alam surga, percis di garaja saha eta teh. Saur malaikat Jibril, wahai Muhammad, eta anu keur disenangkeun ku bidadari di surgana Allah, eta teh golongan manusia anu di alam dunia na teh ngahidmah kana indung jeung bapana, tur taat nurut kana jadi salakina. Berkah rajaban ibu ye sing aya hikmah. Urang beres rajaban sing bebenangan balik ti dieu. Nu hadir ti dieu ibu-ibu baroga salaki. Salaki boga pamajika, bahkan urang boga indung jeung bapa. Yuk senangkeun ku urang teh indung jeung bapa. Ulah sampe dinyeurikeun da kolot urang. Sebab eta teh karamat terbesar urang, bungahkeun ku urang nu aya jadikeun raja. Nutos teu aya ulah eureun dicarahan ku urang doakeun ku urang setiap ka salat. Sebab ketika manusia bisa ngamulyakeun kana kolot bakal meunang kamulyaan di surgana Allah. Geus hayu senangkeun sebab harapan kolot teh tiba heula kieu. Keur ngasuh urang teh baheula ka kolot bari diempok-empok jubur. Nangning nangning kluh geura gede geura jangkung geura bisa marabanin. Pan harapan kolot teh baheula kos kitu geura galede dia anak. Gara bisa maraban aing tapi kunaon begitu anak geus galeledek kadang-kadang loba anu nganyerikeun kana indung jeung bapa. Bener tante ngalideg jas sapan jaman kiwari eta anak nu wani nganyerikeun kana kolot perhatin sadaya padahal awas lah macem-macem lamun cenah aya budak cipari wani nganyerikeun kana indung jeung bapa eueuh pungpurihun di dunia ku Allah bakal dibere kismin di akhirat nak bakal dibebaskan ku Allah kana neraka haram masuk ke surga Allah jelema anu ngajadikeun kana indung jeung bapa mah geus ye urang hayang berkah usaha hayang berkah hirup kolot karamatna teangkeun unggal poe penta doana ya urang ye hirup di alam dunia teh bisa kos gigi teh sababiah kolot imah kajieun doa ti kolot mobil kabeuli doa ti kolot motor kabeuli doa ti kolot geus awas ulah ngajadikeun kana kolot yuh senangkeun ku urang. Sebab lamun kurang ngeswani ngajerikan kan hati kolot ih ulah macam-macam di akhirat ya pungpuri geun ditutup pintu surga ku Gusti Allah. Sebab cik Kanjeng Rasul aya tilu golongan manusia anu harap asup ka surga na Allah. Nu kahiji ialah syarikun lillah manusia anu nyakutukeun Gusti Allah. Nu kadua ialah mudminul khamri manusia anu sok mabok-mabokan. Maka awas ya pamuda ulah ngora heh ieu beres rajaban nu sok mabok orangan. Dan sebabna jelema nu tukang mabok mah di akhiratna haram asup ka surga di dunyana keneh bakal oleng. Oleng nu mabok mah di mana-mana. Bahkan saur baginda Rasul dengengkeun pamuda yeuh. Sing saha manusia anu ngadawangkeun mabok-mabokan maka ketika paeh diudangkeun di alam kuburna eta posisina dalam keadaan oleng. Bayangkeun ku kabehan jelema oleng ditanya ku malaikat munkar jeung nakir nyambung ka moal. Oh. Cuk malaikat munkar man rebuka bari oleh ah apa lu moga-moga ih dia cuk malaikat dusun man rebuka siapa ngeran dia oh ngembat anggur merah yang selalu memabukkan diriku anggap belum seberapa atau digembung ku malaikat bari mabes dahsyatnya awas siapa muda ulahau yuk beres rajaban sing pemenangan nusok mabok adanah dan sebabnya rugi dunia akhirat di dunia kene bakal teleng bakal oleng di akhirat jelema tukang mabok mah bakal ditutup pintu surga ku Allah naudo dua nuka tilu manusia anu haram asup ka surga Allah teh ialah akun lil walidaini golongan-golongan manusia anu keur di dunia na wani nganyirikeun kana indung jeung bapana. Geus yeuh wayahna urang kana jadi kolot teh ngomong nu hade. Komo lamun urang boga kolot geus kolot tiang geus peot piheuweun pikeseuleun. Ulah sok disenta. Di mah kolot geus nini-nini euyeuh hayang dahar kalah kali omongan dicacaplak apa ibu-ibu biasana yeuh. Cing hormat atuh bayangkeun capekna kolot urang teh ngadidik urang keur leutik eta urang kiwa di rumah tangga boga anak
ngurusan anak capek tante bu? Capek. Kok mau umur cenah 7 bulan, 8 bulan lagi? Kok rondongan teureun-eureun, nanaon diacak-acak. Manggih naon bae pan dihuapkeun ka urang leutik. Cangkang bedak dihuapkeun. Cangkang kueh dihuapkeun, bener teh? Sendok dihuapkeun, sendal dihuapkeun, manggih dikotok pan dihuapkeun ka urang leutik. Capek ngurusan anak teh. Geus bayangkeun ka urang kiwari, capek nang ngurus anak, inget kan jadi indung jeung bapa baheula ngurus urang baheula. Geus heula bungahkeun takolot. Nu aya keneh ku urang jadikeun raja, nu tos teu aya ulah eureun doakeun. Toong kuburanna sataun sakali. Mun bisa mah ulah sataun sakali, ulah minggu mun bisa setiap malam Jumat jarah. Ulah mah kadang-kadang jelema pihewang ti leutik di urusan ku kolot, lebah kolot paeh kot teu balik-balik acan di Jakarta. Diteleupkeun ku dulurna cenah ka, geura balik bapa tos teu aya. Geura urusan bae cenah ku dararia, aing mah teu bisa balik sebab aing cenah keur gawe, lamun balik cenah aing dipecat ku bos. Tujuh na tebalik, matang puluh tebalik, ngatus tebalik, lebah ngahol tebalik, ayak balik kalabur nekawin pihewawin. Uyuk, uyuk, becek mamang na ija balik dia, oh cenah mang, nong gitu dia balik, iya cenah kulak nekawin, ayo jodoh na, kulak cenah hayang jarah, kulak cenah pada kuburan bapak, lah mana cenah ke kuburan bapak, cek mamang na puwa gitu nyaho, ibu loon di mamang na. Aing teu nganter cenah baheula. Ngan pandengnya aing mah cek budak nganter cenah kaditu, kuburan bapak dia mah cenah tungtung kidul, cirina cenah tangkal berenu. Gara jarah beda cenah ka kidul ka ditu tungtung kidul cenah tangkal berenuk kuasa lain ka kuburan bapa dia. Euyeung euyeung ka kuburan datang ka kuburan horeng tangkal berendukna dipindahkeun ku pangan kebo kana pager. Sok ada ka cenah ieu berenduk bae atuh pager di jarah. Ieu lah sampai ka kitu urang kudu jadi kolot tah. Yuh senangkeun ku urang, bahagiakeun ku urang. Paduh cenah ustad, hayang kula nyenangkeun kolot mah ngan kolot kula mah geus teu aya. Kiwari macana tinggal sedina, kula cenah ngadeuleu batur macana lamun sataun sakali meulikeun samping kana bapana, meulikeun baju kana ibuna. Kiwari macana kula tinggal sedih, baheula cenah keur aya keneh kolot kula can bisa usaha. Kiwari kula usaha maju nanaon kabeuli kolot geus teu aya. Ulah leutik hate sanajan kolot geus teu aya, indung bapa tos maot, urang cenah hayang meulikeun samping kana jadi kolot nu geus maot. Ulah leutik hate sanajan cenah geus teu aya, urang boga duit lebaran sataun sakali tinggal leumpang ka pasar. Ka mana? Ka pasar Rawu. Eta di pasar Rawu aya toko samping khusus merekna toko Satar. Asup urang ka jero, tanyakeun samping ulah bagus-bagus, cukup nanyakeun samping tamer. Bisi BHS mah mahal teuing, tamer mah murah, tamer mah ngan saukur hijina teh 1.850.000. Ulah loba-loba meulina cukup sakodi bae. Sabana sakodi 20. Beli kurang bawa balik bagikeun ka Imam Ustad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon teh? Ih ka Ustad, ieu kula hayang nyodakohan kolot. Asana cenah lamun kolot kula aya keneh cenah dipakean samping tamer gagahna ka bina-bina ngan hanjakal geus teu aya cenah ieu kolot. Tah ieu kula sodakoh kana ka Ustad, nyodakohan indung jeung bapa kula di kuburan. Nyampe rahmatna ka kuburan insyaallah ngocor rahmatna ka kuburan. Ulah asa-asa. Disenangkeun ku urang kolot sanajan tos teu aya yo ku jalan doa ku jalan sedekah sebab ceuk Kanjeng Rasul irhamu mautakum bis sedekah karunyaan ku anjeun ahli-ahli anjeun anu tos mararaot teh bis sedekah ku jalan sedekah geus ieu lah para hadirin bungahkeun indung jeung bapa ketika urang bisa ngabungahkeun indung jeung bapa insyaallah aya surga menanti Allah menanti urang sadaya insyaallah. Beres indung jeung bapa para hadirin sadaya salaki kurang hormat maka awas ya ibu-ibu ulah sok ngalunjak ka salaki sebab eta salaki teh sanajan goreng sanajan hideung sanajan jendol sanajan ompong eta teh raja urang cek ibu-ibu cenah salaki ku lama ompong berarti atuh raja na ompong ulah asa-asa urang teh ngahidmah kana jadi salaki hormat kanu jadi salaki sebab eta teh raja dina rumah tangga ari ngaran kana raja mah nu hade urang teh ngomong ulah asa nyeplak bae akhlak ku urang pake bisi salaki keur ngopi hadapan imah urang teh kalewatkeun hadapan salaki wayahna rada tungkul punten raja ngiring ngalangkung kitu kuduna ieu mah salaki keur ngahujar bari ngopi kalah ka disepak cekena goblok bae. Cuk salakina dia ka bina-bina amat cenah mana sepak pegana ceker aing. Kumaha jawabna? Sugan kula mah cenah linggis na cepat. Ya bos ya, ibu-ibu nu hade, akhlak kana jadi salaki eta teh raja urang.
sanajan urang hewa 1000 hewa kana salaki ulah sok dibuangkeun. Ibu hewa kana salaki ngacamprak cidukot muncrat kabeh kana bangsa salaki. Coba ye raksa pelebah dieu. Sing bebeunangan eta pangajian, kulo ngadengar engkrek nang dibang tarajabat. Ima rajabat unggal tahun muludat unggal tahun pangajian unggal minggu diudang. Tapi kana salaki kadang-kadang molototan beh teureuh. Aya sok molototan salaki aya. Di hewa komo dalam rencana salaki balik gawe teh menang duit boh monyong salaki teh nakeun atuh salaki na pundung lajuna cek salaki naik mah teh kabeneran cenah boga pamajikan pamajikan aing mah cenah balik gawe cenah monyong bae kana aing rek es monyong bae udang es monyong bae kana aing mah monyong ti leuleuti wayahna ibu-ibu sing hormat ka salaki wayahna ngomong yeuh nu hade kiwarima. Mun kamari-kamari cenah urang sok pecas-pecus kana salaki kiwari mah ulah wayahna. Ketika salaki keur ngomong tungkul dengekeun ke urang. Sebab aturan tina agama teh kieu. Lamun salaki ngomongna opat, urang mah pamajikan jawabna dua bae. Mun poleumeu salaki lima, urang mah poleumeuna dua satengah bae. Cek salaki, "Mamah, damelkeun kopi." "Mohon, Abah." Kitu jawabna. Iya masalah kini tak nyin kopi, mah ada makan kopi, nyin bae cina sarong aja ke sekolot yo. Udah cipari tiap kawean, ulah gitu. Di bawah bahasa salaki, di bawah suara salaki, di bawah polemu salaki. Salaki opat dua bae, bakalah kali balikun. Salaki mah opat jawab 18. Salaki nama cina kejo ke asat, Abah cina hayang dahar, lu bari molotot tulak cangkeng. Nyatika dulu cina kuirung kakak. Kita dicena kula keur ngejo cenah seuneuna parebe anak ceurik bae piring can di kumah cenah seuseuheun loba sapuun cenah loba ulah ngomong mah cenah bantuan ka mana ibu-ibu mah eta memang teu di mana teu pamajikan kiai teu pamajikan RT teu pamajikan lurah bikang mah kabeh ge carerewen bener teu Pak kan geus teuing bikang mah cerewet ge pantes lamun lalaki cerewet teu pantes bikang mah cerewet ge pantes mun sebabna sebab sungutna ge aya dua. Sungut luhur jeung sungut hendek ngan lalaki kudu syukur sanajan eta pamajikan teh bikang teak sungutna dua tetep muhandap mah ku Allah tadi berian huntu. Oh bayangkeun geus sia lamun cen aya huntuan sungut muhandap atuh beak nangdeur urang. Dua mah degorogot jeung galeng-galeng nangguh. Ieu awas ibu-ibu yeuh. Sing hormat ka salaki, sing hikmah kana jadi salaki, pake akhlak sapa poe kana jadi salaki. Ulah ieu mah kadang-kadang pihewaun muak hareupeun salaki beuteu anta parah deui. Bari keur awal rumah tangga mah teh panganten anyar hayang muak ge, kuat bebelaan pamit. Aa cenah ngiring pamit heula cenah bade ka kamar mandi, permios heula cenah neng mah. Datang ka kamar mandi ku isin, ku bisi isin puak bisi garing ku salaki kuat ditutupan jeung ember muak. Eta keur awal Pak boga anak tilu mah wah dahar jeung salah kita hareupeun imah bari diangkat jumur perek perek jeung salah ki biok abina-bina kudu muak bae hareupeun salah ki kumaha jawabna lah cenah ka kula muak teh eueuh sasaha ieu ari kitu jurik salah ki komo nu gendut cenah dikangna geus eueuh araheun nu eta mah nya puak doang bom atuh blak blik blik. Bener kak bisa dicirikeun. Mun boga cenah pamajikan gendut geus pasti keramik nage baleulah. Sakali muak plak belah tilu. Imahna ge ngeuyeug lamun sok bocor pehewaun. Beda jeung nu kuru. Ari nu kuru mah tamuak elok kadenge paling geus. Ngan nu eta mah bauna alabatan juring. Nyawa pingsan bisa laki. Patah puak ge macam-macam teh. Arkanul hidup salah sum cenah. Buak eta aya tilu ngan ulah di bawah nu ieu mah. Ulah di bawah balik kan sunnah di sini tanya ku salaki di atas rajaban menang naon? Menang puak cenah aya tilu. Ulah nu ieu mah. Puak teh aya tilu hiji, puak sopan. Mana puak sopan? Teu kadenge sawarana tapi datang bauna bae kana ieu. Nu kadua aya puak telenges. Mana puak telenges? Sawarana harus wadeg ka nabi. Luka tilu aya puak karena puak kabina-bina sawarana harus keluar jeung bukur-bukurna sia eta. Ya wae bebo. Cing hitbah kana jadi salaki cenah. Hormat urang teh kana jadi salaki.
ulah dianggap ku pedah bodoh dan salah, ku pedah susah, kurang dicuekin, dihinakan, ulah hormat mai orang makan jadi salaku sanajan susah, sanibu susah, bodoh, sanibu bodoh, kewajiban orang mah patuh kanu jadi salaki, hikmah ke awak kanu jadi salaki, memeh ke sawah isuk-isuk sadiakeun sarapana eta salaki, ulah nungguan ditanyakeun kopi na siapkeun, baju seragam na siapkeun, balik di pagawean yoh bisi melok baju na sesehankeun ke urang eta teh ulah dianggap awuh pahalaan. Ibu-ibu cenah ngahitbah kana salaki unggal poe, ulah dianggap awuh ganjaran eta teh segede ngangsihan kopi be kana salaki, isuk-isuk ngangsihan kopi serat sagelas teu karasa ku ibu-ibu, eta dosa sarebu dosa murad melalui jarina. Untung tah henteu, untung geus lamun hayang dihampura dosa ibu-ibu mah unggal poe babari tinggal nyeduhkeun kopi be ka salaki angseuhkeun. Isuk jam 7 jieunkeun kopi, jam 8 jieunkeun deui, jam 11 jieunkeun deui mencret-mencret salaki ho. Mau ditanyakan kopi ku salaki kalah kagita nyin dewek pihewa Allah awas hikmah gen awak kurang kanu jadi salaki, hormat awak kurang kanu jadi salaki, lamun kurang gus bisa hormat bisa hikmah kanu jadi salaki, insya Allah bakal panggil urang kanikmatan di surga na Allah, amin ya robbal amin. Ya gitu deh salaki wayahna urang teh sing sayang kanu jadi pamajikan, sebab pamajikan kewajibanna hizmah kanu jadi salaki, salaki teh sing karunya kanu jadi pamajikan, sing sayang kanu jadi pamajikan. Ulah ngarasa mentang-mentang ijadi salaki salah seutik pamajikan kot disepak ulah dicabok pamajikan ulah tempo akhlak Sayyidina Umar. Eta Sayyidina Umar sahabat anu paling kereng, sahabat anu paling galak, salah satunya Sayyidina Umar, salah seutik men penggal bekana jelema. Bahkan cenah ge eta Sayyidina Umar mah ketika emosi bulu anu aya dina awakna teh heuras doang ka awak. Ieu hebatna Sayyidina Umar. Tetapi ketika dicarekan ku pamajikan, tungkul. Lamun pamajikan keur nyarekan teh cicing, Sayyidina Umar teh tungkul ka deuleun ku sahabat. Cek sahabat Umar, "Heh, anjeun teh sahabat anu paling kereng, nu paling galak. Tapi kunaon pas diomongan ku pamajikan anjeun, anjeun teh tungkul. Naon tah anjeun sieun kana jadi pamajikan?" Cek Sayyidina Umar, "Kula teh diomongan pamajikan tungkul, lain kula sieun, tetapi kula hormat, kula ngahargaan kana jadi pamajikan sebab kula rumasa anak kula anu ngalahirkeun pamajikan kula, nu ngurusana pamajikan kula, unggal poe kula diangsihan yaitu eta teh ku pamajikan, geus kula cicing teh lain teu wani lain sieun, kula teh hormat kana jadi pamajikan." Geus kitulah para hadirin sadaya, eta ketika urang pasea jeung pamajikan cicing lalaki, eta teh lain sieun lain bodoh, tetapi akhlak anu hade kana jadi pamajikan, sebab pamajikan mah lain hayang dijerikeun tetapi kadeh ge hayang disayangi. Bener teu Bu? Geus awas pamajikan teh ulah sok suntak sego, sebab pamajikan urang teh hakikatna eta tulang rusuk urang, tulang rusuk urang teh pamajikan. Ustaz jeung pamajikan kula mah cerewet, berarti tulang rusukna cerewet di ditu. Tulang rusuk papan di mana-mana ge, pat oh lempeng bener teh Bu? Tulang iga aya lempeng teh. Allah, kada ge bengkok tulang iga mah. Terus ulah kaget ketika urang ngadeul akhlak awewe kada ge bara rengkok. Salah saeutik ngamuk ka salaki. Bener teh Bu? Ulah kaget. Ngan urang nu paham sebagai lalaki kumaha pahamna ngalempengkeun tulang anu bengkok mah ulah sakaligus kunaon sebabna bisi potong geus lalahunan diurut tah kitu urang geus ngobrol jeung pamajikan teh ulah sakaligus lalahunan ulah pake emosi yuh dilawan santai bae sakumaha goreng alak pamajikan ulah sampai dicacap lah upamana cenah urang boga pamajikan hobina muak hareupeun salaki ulah disepak sarjan bau kana irung teh salaki teh geus mama di angin ti surga mantep aman. Eta ibu lamun dikitukeun ku salaki marah ta moal moal paling ngecek ibu-ibu muhun cenah kakak kulatos ganti angin cenah cap jengkol mun sabah angin teh salakina tapi jajal lamun make urap pamajikan muak karena salaki ambu bau ku salaki teh salaki heh cenah ieu puak bau jurig aman ngamuk ta moal ibu pasti jawabannya cek ibu-ibu nyaka ambu cina ku irung bedul atau jurik iya memeh karena iya lah penting orang teh sing hormat lalahunan ngobrol jeung pamajikan lamun urang geus bisa saling senangkeun pamajikan hidmah kanu jadi salaki, salaki hormat kanu jadi istri, terus urang teh ngahidmah kana indung jeung bapa nyenangkeun indung jeung bapa insyaallah
bakal panggih kurang kenikmatan di surga na Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Eta salah satu nanti surga. Beres di surga, Kanjeng Rasul dibawa jalan-jalan kana neraka. Eta dina neraka teh para hadirin sadaya, siksaan duki aya, duki tu aya, duki aya, duki tu aya, nan di antara na aya siksaan dina neraka. Aya golongan manusia anu keur disiksa ku malaikat Jabaniyah, digentus hulukna make batu tina seuneuk neraka. Begitu digentus eta hulukna pecah acak-acakan, polok ngecerot, mata ngeceloh. Teu aya istilah paeh ngan saukur ngajreut ngarasakeun ka nyeuri. Diusap cager deui, digentus deui, acak-acakan deui, diusap cager deui, digentus deui. Teu eureut jeung teu eureut disiksa sampai Kanjeng Rasul teh malieus micin beungeut ku saking sedihna ngan siksaan anu pohara. Naros ka malaikat Jibril, wahai Jibril, eta siksaan jeung saha model kitu amat. Saur malaikat Jibril, wahai Muhammad, eta siksaan anu samudra kitu teh geusan manusia anu di alam dunia na wani-wani ngalalaurakeun kana salat anu 5 waktu. Geus ieu. Bapak-bapak, ibu-ibu bil khusus para pamuda. Hasil oleh-oleh Isra wal Mi'raj eta teh salat 5 waktu, makana ieu bab salat wayahna tingkatkeun ku urang. Urang teh ulangan ukur sumanget dina ngabangun masjidna doang. Ari lebah ngabangun masjid gotong royong kuat. Waduh. Tapi lebah datang waktu sholat terus beres masjid, kadang-kadang hiji-hiji acan tanu ka masjid. Aya rada rame magrib, ari magrib mah teu di mana teu di mana, geus pinuh tamang silahar. Datang waktu isya mah terehe deui bae. Komo subuh mah kadang-kadang geus aki-aki doang udah rata. Ya awas perhatikeun ku urang. Sing ayat menaikkan dina keimanan jeung ketakwaan urang beres rajaban terutama salat yeuh tegakeun. Ulah ngan ukur magrib anu diramekeun ka ku urang. Sebab lamun ngomongkeun predikat berjamaah, magrib teh urutan terakhir. Panggede-gedena berjamaah teh pahalana ialah salat Jumat. Nu kadua salat subuh dina poe Jumat. Anu katilu salat subuh dina poe biasa. Nu kaopat berjamaah Isya. Anu kalima berjamaah Dzuhur. Anu kagenep berjamaah Asar. Anu katujuhna teh ialah berjamaah Maghrib. Predikat Maghrib mah terakhir. Tetapi aneh bin ajaib peminat kalau baca asa Maghrib. Ngalut salat Maghrib mah. Makana iyalah para hadirin sadaya, bukan hanya Maghrib anu diramekeun ka urang. Yo arahan ku urang nu geus bisa 5 waktu berjamaahna kurang tingkatkeun, nu can bisa 5 waktuna. Yuh arahan ku urang tadina mah magrib doang, kiwari mah isakna arahan. Geus bisa isak subuhna. Sanajan cenah kaberangan cenah kulama subuh, kodok wayahna. Ulah sampai lembay. Sebab jelema jaman kiwari kadang-kadang hudang jam 8 naik ka sawah, bak ka sawah bae bener teu. Nek gawe mah gawe bae ka budak ngora, wayahna pamuda yeuh. Urang teh pamuda kiwari geus kataklip ku hukum. Sebab ketika budak cipari Islam balik buka akal, wani ninggalkeun salat sawaktu bae engke di akhirat dina narakana dibebaskeun ku Allah heubeulna teh 11.520.000 tahun. Ajul taliang tai hokeun. Geus kulah dilalarakeun di salat. Yuh kurang sanajan kabeja badung, sanajan kabeja degel, sanajan tukang ulin, sanajan tukang nongkrong, tapi lebah datang waktu sholat mah selapkeun heula ieu awak urang sholat, jadi heubeul teu naon paling ge 5 menit. Allah nyiptakeun waktu teh 24 jam. Hari teu bisa doang para wali bae urang teh 24 jam inget ka Allah. Minimal urang teh 25 menit bae inget ka Allah. Mana? Dohor 5 menit, asar 5 menit, maghrib 5 menit, isya 5 menit, subuh 5 menit, 25 menit. Keur kitu ge jelema inget ka Allah geus hade. Sawas ieu. Abdikeun kurang awak urang sebab eta salat teh salah satu pengabdian urang ka Allah. Sedengkeun urang mah hirup di alam dunia wajib kabehan kudu ngabdi ka Allah. Nah sababna nu matak wajib kudu ngabdi ka Allah, dapat urang mah punten ieu hirup di alam dunia teh henteu lepas tina pitulung Allah. Sapopoe urang teh timulai molotot tepikeun ka molotot deui, eta henteu lepas tina pitulung Allah. Bisi teu percaya tapakuran ku sadayana. Urang asal ti Allah dirizkian ku Allah sing lobangan ti ka Allah sabab bakal balik ka Allah. So tapakur jak
urang mah ieu hirup di alam dunia kabeh ge asalna ti Gusti Allah, leres apan teu Bu? Ti Allah, urang mah kabeh ge indung jeung bapa urang mah hanya sababiah hungkul. Hakikatna mah urang teh ti Gusti Allah, mata bisa molotot ieu ti Gusti Allah, sungut bisa ngomong ti Gusti Allah, ceulik bisa ngadenge ti Gusti Allah, leungeun bisa nyekel ti Allah, suku bisa leumpang ti Gusti Allah. Maka salah jasa lamun aya budak cipari cenarek poho ka Allah. Geus hayulah urang teh deket-deket awak ka Gusti Allah, bahkan bukan hanya di ayat teh urang di alam dunia ku Allah, di rizkian teureun-teureun. Isuk urang bisa dahar. Jam 8 mah geus meuli baso deui bae. Jam 11 mah mie ayam deui bae. Jam 1 tas doh geus nyatu deui bae. Jam 4 seblak. Jam 6 martabak biasa loyang. Memeh hees geus nyatu deui bae. Teureun barangakan ge urang hirup di dunia. Ari kudu ti mana eta? Ti Allah. Dirizkian urang bae ku Gusti Allah. Makana geus pantes paliger abdikeun di awak urang ka Gusti Allah. Para hadirin sanajan. Salat lima waktu arahan pengajian ku urang, yuk laksanakeun sebab eta salah satu pangabdian urang ka Gusti Allah. Eta bab ngaji ulah sampai dilalawarakeun ku urang, mun bisa di Kampung Cipari ayakeun pengajian, bukan hanya bapak-bapak jeung ibu-ibu, budak ngorana giatkeun ku urang. Beres marhaba malam Jumat, yuk ayakeun pengajian teu kudu heubeul setengah jam ge atuh seubeuh ngaji mah. Naon tujuanna? Supaya urang ngarah ngarti kana ilmu agama. Numata kurang kudu ngartikeun ilmu agama. Pat urang teh diciptakeun ku Allah rek ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah. Urang mah diciptakeun ku Allah rek ibadah kabeh ka Gusti Allah. Sedengkeun eta ibadah teh teu asal ibadah ka salat, urang teu asal salat. Adus teu asal adus, wudu teu asal wudu, kabeh ge kudu dielmuan. Eta urang ngalawuh ibu-ibu, teu asal beus bae eta beungeut. Aya batesan anu wajib urang dikumbah. Wajib dikumbah dina beungeut urang teh ye. Dimimiti tempat bijilna rambut sirah nepikeun ka handapeun gado ka dilewatkeun sunahna. Lebarna tina pentil ceulik kana pentil ceulik, bahkan sunahkeun nepikeun ka ceulik. Ketika urang ubah beungeut teh wayan usahakeun celi supaya sampai ka kumbah meunang ganjaran sunah ulang perhatian sadaya. Ulah ngan sapotong tangpa beungeut teh. Ngumbah seuleungeun awas lewatkeun dina sikut, di kadang-kadang sok aya jelema ngalaudu sikutna garing teh. Karena teu dielmuan. Geus awas dina cai na ge pan dielmuan, eta ngalaudu teu asal cai. Caina kudu cai anu mutlak. Makana awas para hadirin sadaya ketika urang ngin pobakan di imah pagede-gede. Leuwih kan tina 20. Engke ketika kurang dikobok, netes ka diga, teu jadi masalah. Ulahi mah kadang-kadang nyeun kobak, kobakana meuli ti material teh. Anu jurut tilu teh pan eta mah teu aya 20. Khawatirna ketika urang ngalaudu, dikobok kurang, kepretan anu wajib datang ka diga, cai teh ngajadi cai mustakmal, teu meunang urang diteruskeun. Kana awas dina cai kudu dielmuan, dina praktekna kudu dielmuan, dina adus ge sarwa. Teu asal baseuh eta urang adus teh. Dina adus teh seluruh anggota badan urang anu kaitung zahir eta wajib kudu kakumbah. Termasuk sese ngereng ibu-ibu eta wajib kudu kakumbah. Naon cenah eta Ustaz sese ngereng? Sese ngereng teh 7 3 8 2 8 10 hiji juru 3 belah 2 di tengah-tengahna aya nu nyelap hiji. Cep jawara teh ngaloket godeng. Ya, berarti gede bebo. Ketika ibu-ibu dau tanggomo anu kadeuleuh ku mata lebah di sawang kita, eta kaitung zahir. Lamun kaitung zahir maka wajib kudu kakumbah. Sedangkan ketika urang nanggege ki ibu-ibu tempok ka handap nu nengket teh kadeuleuh teh, eta sesengerek wajib kudu kakumbah. Makana awas ibu-ibu mah lebah adus ratakeun cai teh bari diuk. Ulah nangtung, naon sebabna? Sebab lamun nangtung, dompetna ngalipet nutup. Otomatis ditak kumbah eta, awas hati-hati. Geus ratakeun ku cai anu mutlak. Sebab rukun adus teh salah satuna ngadatangkeun cai anu mutlak kana anggota tubuh urang, ulah aya anu ngahalangan teu ulah aya anu ngarobahkeun sanajan barang suci. Mana salah satuna? Lipstik, bedak, sampo, sabun, eta pan ngarobahkeun kana cai. Makana awas ketika urang adus tong wakasa sabun heula
muncak ayah lipstik, bersihan heula, ayah bedak, bersihan heula. Ketika ngeus lantis kucai awak urang, karak urang teh sasabun, karak urang teh make sam, make sampo, ulah langsung sasampo lamun can lantis kucai. Geus ieu lah para hadirin. Arahan elmuna kurang, di mana tempatna? Teu aya deui diwalti pangaji. Pangajian geus deugeutkeun awak kurang sing daek ngararaji, sebab eta ngaji teh salah satu ngabdikeun awak kurang ka Gusti Allah, bahkan komo nerima waktu ulah ditinggalkeun ku urang insya. Mudah-mudahan urang nu halal hadirin ti dieu sing daek ngalaksanakeun salat nerima waktu, sing daek ngalaksanakeun pangajian saminggu sakali, sangkan urang ketika daek salat, daek ngaji, insyaallah bakal diberkahkeun hirup ku Gusti Allah. Amin. Sebab eta mah geus janji Allah, ketika manusia daek salat nerima waktu, maka bakal bagja dunia akhirat. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fa shalla. Bagja jasa pikeun manusia anu bisa ngabersihkeun hatena kalayan iman ka Gusti Allah. Tur bagja pikeun manusia anu daek nyebut asma Allah, aya mukabbiron tegas da madep kiblat ngucapkeun Allahu Akbar. Tegas tak salat lima waktu bakal bagja. Terus urang hayang berkah hirup, hayang maju usaha, cicing di Cipare, teu kudu nyar jampe ka girang kalandeuh, gerak rapihkeun bae salat lima waktuna. Insyaallah ketika urang geus bisa ngarapihkeun salat lima waktu, hirup urang ku Gusti Allah bakal diangkat darajat. Amin. Ya Allah ya Rabbal Al hadirin kaum muslimin jamaah rahimakumullah, mudah-mudahan perkumpulan urang ngundang perkumpulan rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Urang halal diri ti dieu minta ka Allah berkah rajaban, penting ieu kumpul di kampung Cipari, mugia jaga di akhirat sing dikumpulkeun deui di mana, di surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitu anu katihatur, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.